Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwatul iman rahimakumullah, ibu-ibu, bapak-bapak, miwah saderek sadaya nu sami-sami ngaharep ridho Allah Subhanahu wa taala. Dina kajian subuh ayeuna satu acan ngadugikeun materi bahasan simkuring ngamimitian kajian ieu ku ngajukeun sababaraha patarosan. Upami dina karya tulis ilmiah mah satu acan landasan teori jeung pembahasan teh kedah aya latar belakang masalah jeung rumusan masalah. Anggap we ieu rumusan masalah. Patarosan kahiji, upami urang ditaros mending mana? Mending boga penghasilan sabulan 1 juta tapi bisa keneh aktif di masjid, rajin sholat berjamaah di masjid, bisa keneh ngahadiran kajian jeung taklim, bisa keneh ngisihkeun duit keur PJNU infah jeung sedekah, atawa mending jadi afiliator trading forex penghasilanna dina rekening sataun 500 miliar bari teu kanyahoan eta teh judi ka masjid ngan saukur saminggu sakali Jumatan, salat sakasampurna jeung ngaji pas Idul Fitri wa Idul Adha. Kinten-kinten mending mana? Mending nu kahiji, mending nu kadua? Bohong. Patarosan kedua, upami ibu bapak boga budak gadis, budak gadis ibu bapak teh gelis jadi kembang desa pada merebutkeun ku pamuda, karek lulus ti mualimin tapi budak geus hayang buru-buru dikawinkeun. Hiji waktos malam minggu datang ke bumi ibu ke umi bapak teh hiji pamuda. Nalika ditaros ku ibu ku bapak ujang saha rek naon ka dieu. Ceuk eta pemuda teh nepangkeun nami Abdi Asep. Abdi yuswa 25 tahun, abdi tileuweung kaleng. Status abdi bujangan, abdi pemuda persis. Penghasilan sasasih 500.000. Pada melan abdi guru ngaji, guru madrasah diniyah di Al-Izhar. Sadidinten abdi ngaji, ngajar. Penghasilan 500.000. Abdi seueur adi pun bapak pun biang reon sabulan ku abdi disantun 100.000. Tapi abdi ka dieu teh kumawantun ka ibu ka bapak bade ngahitbah, bade ngalamar hoyong laki rabi jeung budak gadis bapak jeung budak gadis ibu. Kumaha cek ibu cek bapak teh? Ya, proposal dibaca terlebih dahulu nanti diumumkan. Malam minggu salajengna sumping sami pamuda ditaros ku ibu bapak teh. Ari ujang saha rek naon ka dieu? Nami abdi nami Abdi Udin. Abdi nome 2 tahun lulus di Fakultas Teknik Sipil ITB. Yuswa abdi 25 tahun. Sadidinten profesi abdi sebagai konsultan jalan tol. Penghasilan abdi sasasih mung 50 juta. Ku ibu ku bapak teh wah atau ya.
taros keke penghasilan 50 juta sabulan ari ujang sok salat tara kumaha cek Cap Udin teh alhamdulillah nome diajar salat sasasi bisa ngaji henteu alhamdulillah mingguan kamari nome lulus Iqra 2 boga indung bapa keneh teu alhamdulillah pun bapa pun biang aya keneh tos rarempok sim kuring anak hiji-hijina pun bapa pun biang teh gaduh seueur perusahaanana aset keluarga kirang langkung 1 triliun abdi didorong enggal-enggal laki rabi supados pun bapa pun biang enggal-enggal bisa ningali incu karunya bilih kabujeng maot mangkinang hartana 1 triliun mangkinang abdi anak hiji-hijina sing kira-kira di antara dua anu ngusulkeun hayang jadi mantu ibu mantu bapak nu dipilih nu kahiji nu kadua rumusan masalah kedua rumusan masalah katilu urang aktif di keluarga besar Persatuan Islam. Bapak-bapak aktif minimal jantan anggota di Persatuan Islam. Ibu-ibu jantan anggota minimal simpatisan Persistri. Pamudana di Pamuda Persis, pemudina di Pemudi Persis. Patarosanana naha make jeung milih Persis. Apan seueur keneh ormas anu langkung ageung ti urang. Di Persis mah sagala ulah. Ulang tahun teu meunang. Dangdutan sagala ulah ya rek ziarah teu meunang tawassulan teu meunang syukuran tahlilan teu meunang arisan teu meunang sagala teu meunang sagala teu meunang sagala teu meunang keur mah sagala teu meunang saeutik deui organisasina oge beda jeung batur mah sagala boga, sagala aya, pengikutna loba, bahkan sagala meunang. Ulang tahun meunang, ziarah meunang, arisan meunang, dangdutan meunang, sagala-galana meunang, huropat tahayul bid'ah meunang. Da eta mah budaya lokal, kearifan lokal. Nah, urang make jeung milih Persatuan Islam. Rumusan masalah eta sok diwaler dina manah masing-masing. Anggap we pretest. Tangke jawaban urang ayeuna akurkeun sareng jawaban urang di akhir. Ihwatul iman rahimakumullah. Landasan teori nu kusim kuring didugikeun. Quran surah Al-Maidah ayat ka-100. Nu mana teh nya? Seueur santri di dieu. Sing nu mana Al-Maidah 100 teh. Qul la yastawil khabithu wat thayyibu walau a'jabaka kasratul khabis. Fattaqullaha ya ulil albab la'allakum sok naon. La'allakum tashkurun la'allakum taqilun. Tashkurun taqilun. La'allakum tuflihun. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad la yastawi teu sarua al khabisu antara anu goreng wa thayyibu jeung anu alus walau a'jabaka kasratul khabis sok sanajan kadang-kadang nu loba anu goreng teh nyababkeun anjeun kataji nyababkeun anjeun takjub. Fattaqullaha ya ulil albab. Hei jalma-jalma nu boga akal pikiran nu lempeng, prak aranjeun tarakwa ka Allah. La'allakum tuflihun, sangkan aranjeun ka asup jalma-jalma anu meunangkeun kauntungan. Imam Ibnu Katsir dina kitab tafsirna nalika anjeunna nafsirkeun ayat ieu, anjeunna mengawali penafsiranana ku ngadugikeun dua hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis nu kahiji, hiji waktos aya sahabat nyuhunkeun didoakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ud'ullaha an yarzuqani malan. Pamejek bahasa urang mah Rasulullah sing pangdoakeun ka Allah
sangkan Allah mere kuring rizki mangrupa harta anu loba. Bahasa singkat nama ya Rasulullah, doakeun ka Allah kuring hayang beunghar. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ngawalar, qalilun tuaddi sukrahu khairun min katsirin la tutiquhu. Harta anu saeutik tuaddi sukrahu tapi anjeun bisa syukur kana harta eta, khairun leuwih alus min katsirin la tutiquhu tibatan harta nu loba tapi anjeun hese syukur kana eta harta. Harta yang sedikit tapi kita bisa mensyukurinya itu jauh lebih baik daripada harta banyak tapi kita susah, sulit untuk mensyukurinya. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jantan upami ibu-ibu gaduh caroge, mending boga salaki gaji 1 juta tapi rajin ka masjid, rajin ibadah, atawa mending boga salaki mere duit balanja 100 juta sabulan tapi tara salat. Mending mana, Bu? Mending nu kahiji, mending nu kadua? Bohong. Rata-rata ibu-ibu zaman now leuwih resep dibere duit balanja anu loba. Kaduli teuing salakina rek rajin ibadah, kaduli teuing salakina ahli maksiat. Nu penting ibu duit balanja. Kitu bunyi. Sanes di dieu sanes. Versi Sri mah moal tebih. Jadi saur Rasulullah harta sok sanajan saeutik tapi urang tiasa syukur kana eta harta langkung sae tibatan harta loba tapi urang hese syukur kana harta nu loba eta. Jadi kata kuncinya adalah bersyukur. Eta mah rek syukuran ku hate, rek syukuran ku lisan, rek syukuran ku amal perbuatan. Tapi dina hadis Bukhari mah nalika Rasulullah ditingali ke neraka, waduh geuning dina seuneu neraka teh loba ibu-ibu. Dina seuneu neraka teh seueur ibu-ibu. Berarti ibu-ibu teh seueur di neraka. Sahabat naros ya Rasulullah, naha ibu-ibu nu seueur dina neraka teh teu iman. Iman mah ngan seseueurna ibu-ibu nu lebet kana neraka eta teh nalika di alam dunia teu bisa syukur kana nikmat Allah ngalangkungan carogena. Tah eta kata kuncina teh nya ibu-ibu kedah syukur kana nikmat Allah ngalangkungan carogena. Naon da abdi mah unggal bulan oge syukuran. Syukuran kumaha? Sabaraha wae nu dipasikeun ku caroge salawasna ngucapkeun alhamdulillah. Dihareupeun. Tapi kadang-kadang ditukangkeun nyaritana beda. Ibu-ibu naon kaduhung kawin jeung si Asep teh. Nah, geuning sangsara, ari batur, abdi mah tah kalimah-kalimah eta teh gambaran ibu-ibu anu teu tiasa syukur kana nikmat Allah. Matak ibu mah sabaraha wae dipasihan artos balanja ku caroge sasasi salawasna ngucapkeun alhamdulillah. Tapi kan sim geuring sok disubatkeun alhamdulillah teh aya 3 ibu. Upami ibu ku caroge satiap sasi dipasihan artos balanja 2 juta, kumaha ceuk ibu teh? Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiji waktos caroge teh mama, ieu gaji papah 2 juta, mangga kangge mama. Tapi mama, papah teh kamari karek beres nyaloan tanah jeung Pak Kades. Tah ku Pak Kades dibere 20 juta tah duitna oge. Mangga kangge mama sadayana seepkeun sadinteneun. Kumaha ceuk ibu teh? Tong alhamdulillah kadah aya papanjangna. Kumaha papanjangna? Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Bulan salajengna ceuk si papa teh mama
Iya struk gaji papa 2 juta tuh tinggal strukna RP 2 juta. Mangga strukna kangge mama. Cek ibu teh ari duitna mana kieu mah nya. Kan mamah teh hoyong jantan istri solehah. Papa hoyong jantan caroge nu soleh. Tadi mah waktu papa gajihan kaleresan papa teh penak sareng petugas di PZU. Tuh petugas di PZU masihan informasi rena PZU gaduh seueur program kangge amal jariah urang sadayana. Papa teh sebagai suami yang soleh, ingin mama soleh, ingin papa soleh, ya udah dari 2 juta gaji papa teh, ku papa disumbangkeun 1.800.000 kangge jariah mamah jeung papa. Tak ieu 200.000 mangga kangge mama, kangge lebaran kedah selesai. Hoyong gaduh caroge nu soleh? Hoyong gaduh caroge nu soleh? Upami ibu gaduh caroge soleh model kitu kumaha ucapan ibu? Alhamdulillah. Innalillah. Innalillah. Mangga we eta mawalar. Jadi kata kuncina saur Rasulullah qalilun tuaddi sukrahu khairun min katsirin la tutiquhu. Sedikit tapi engkau bisa mensyukurinya itu jauh lebih banyak daripada banyak tapi tidak mensyukurinya. Kumaha lamun saeutik teu mahi? Aya hadis nu kadua saur Rasulullah maqalla waqafa khairun mimma kasura wa alha. Hadis ini lebih menyejukkan daripada hadis yang pertama. Maqalla waqafa harta nu saeutik tapi mahi. Ieu mah rada ngeunahnya. Maqalla waqafa harta nu saeutik tapi mahi. Khairun eta leuwih alus mimma kasura tibatan harta nu loba wa alha tapi harta nu loba eta teh ngalalaikeun anjeun tina ibadah. Jadi saeutikna teh kudu mahi. Ini jawaban diplomatis nya. Jadi lamun pamuda rek ngahitbah hiji gadis neng kersa janten bojo AA, oh kersa. Tapi neng dah mah gajihna ngan 500.000 sasasi. Jawaban diplomatisnya tidak apa-apa sedikit juga yang penting cukup. Naon dalilna? Iya. Maqalla waqafa khairun mimma kasura wa alha. Harta yang sedikit tapi mencukupi itu jauh lebih baik daripada harta yang banyak tapi melalaikan ibadah kepada Allah. Matak urang anu ayeuna can beunghar, urang anu ayeuna masih keneh kategori sangsarawan, bersyukur saja. Alhamdulillah sim kuring mah gaji 1 juta sabulan oge cukup. Naon buktina? Pamajikan lintuh, budak lintuh, kuring awak lintuh, teu ditagih hutang, teu ditagih kiridin. Ka masjid bisa keneh salat berjamaah. Infak sodakoh bisa keneh ka PZU karena kenceleng sok sanajan ngasukeun ngan 2.000. No penting cukup daripada boga gaji 20 juta sabulan ka masjid tara, salat berjamaah tara, ngaji jeung taklim tara, ibadah tara, dangdutan kosong. Duitna diawur-awur keur nyawer jeung sagala macam. Tah nu kitu disebut mimma kasura wa alha. Harta yang banyak tapi melalaikan dari ibadah kepada Allah. Ya. Jadi syukuri saja yang ada saat ini, tapi jangan pernah melupakan bersyukur kepada Allah, bersyukur ku amaliyah sapopoe urang. Manfaatkeun sagala nikmat yang fasilitas di Allah ka urang ku cara urang soson ibadah ka Allah Ta'ala. Komo lamun urang ninggal hadis Bukhari nu sanesnya saur Rasulullah nalika ditingalikeun surga ka kaula. Waduh,
geuningan di surga teh loba jelema miskin. Hoyong ka surga? Hoyong ka surga? Hoyong jadi jelema miskin. Cek Rasulullah lain cek simkuring. Tapi hadis ieu teh cek simkuring mah lebih tepat dibacakan, dipraktekkan oleh kita yang usia 40 tahun ke atas, 50 tahun ke atas, 60 tahun ke atas. Usaha atos, ikhtiar atos, segala atos, anger we urang teh kieu keneh. Pahami hadis eta, teu nanaon. Lamun urang ditakdirkeun susah keneh, lamun urang ditakdirkeun can beunghar keneh, nu penting asup ka surga. Tapi keur pemuda mah ulah diajar hadis eta teh. Tetep we keur pemuda mah leuwih hade mafhum wafaqah, mafhum mukhalafah tinu hadis-hadis nu tadi. Kan saur Rasulullah tadi saeutik mahi cukup eta leuwih alus tibatan loba hese syukur ngalalaikeun urang ibadah ka Allah. Berarti mafhumna kumaha? Teu nanaon harta loba oge, asal urang bisa syukuran, asal ulah ngalalaikeun ibadah ka Allah. Tibatan urang miskin hese syukur, hese ibadah. Eta keur pamuda. Ari keur bapak-bapak mah ibu-ibu nu tos 50 tahun ke atas langkung sae sering maca hadis Bukhari tadi. Di surga geuningan loba jelema miskin. Ulah nepi ka jiga dulur-dulur urang sok tinggal nya. Biasana lamun di sisi jalan sok aya anu sok ngagali nya, ngagali kabar. Simkuring kantos ngobrol, "Mang, di mana?" "Saya dari Indramayu." "Sabaraha jami, Mang?" "Wah, seueuran sadayana ti Indramayu." Pas bulan puasa, satahun kamari asa 2 tahun kamari. Ku simkuring ke ditaros, "Mang, ari sadinten sabaraha?" "Ah, ngan 100.000." 100.000 teh can dikurangan rokok, can dikurangan dahar, paling dikaditukeun malah sesana 20.000 30.000 sadinten. Bari eta teh tara unggal dinten pada malam kitu teh. Bari keur dina bulan puasa, bari keur ngarokok. Nya teu puasa, nya jauh ti kulawarga, nya miskin, nya cilaka di dunia jeung di akhirat. Nauzubillahi min dzalik. Jadi kata kuncinya teh naon tadi teh? Sesuatu harta yang sedikit tapi kita bisa bersyukur itu lebih baik daripada harta yang banyak susah bersyukur, harta yang banyak melalaikan kita dari ibadah kepada Allah. Ihwatul iman rahimakumullah. Al-Imamul Maraghi dina kitab tafsirna nalika nafsirkeun qul la yastawil khabithu wat thayyibu, anjeunna ningal ayat ieu tina perspektif kualitas sumber daya manusia. Jadi saur Imam Al-Maraghi mah al-qalilu at-thayyibu minan nasi khairun minal katsiril khabisi. Jelema anu jumlahna saeutik tapi thayyib eta leuwih hade tibatan jelema anu loba tapi khabis. Sekali deui, manusia yang secara kualitatif thayyib meskipun secara kuantitatif sedikit itu lebih baik daripada manusia yang kualitatifnya khabis meskipun kuantitatifnya banyak. Bisa hese kapahami pokona mah jelema saeutik tapi thayyib leuwih hade tibatan jelema loba tapi teu thayyib. Eta nu dimaksud la yastawil khabisu wat thayyib. Jadi lamun tadi pertanyaanna naha urang asup persis, pan persis masa eutik. Beda jeung nu lain loba paabring-abring. Jawabanana teu nanaon saeutik oge, nu penting urang jadi kelompok thayyib, nu penting urang jadi anggota thayyib daripada jadi anggota batur anu loba tapi khabis alias teu thayyib. Jadi kata kuncinya adalah thayyib. Naon bu Bang thayyib teh? Tujuan ibadah saum Ramadan
dina Quran surah Al-Baqarah 183 naon? La'allakum tattaqun. Biasana la'allakum tattaqun teh dihartoskeun supaya aranjeun jadi jalma-jalma anu takwa. Terjemah model kitu secara analisis kebahasaan kurang tepat. Tatakun mah sanes jalma-jalma anu takwa. Tapi eta teh bentuk fiil kata kerja. Ya, kata kerja naon? Fiil mudhore. Fiil mudhore teh mun dina bahasa Inggris mah deukeut jeung present tense. Dina ilmu balaghah mah fiil mudhore teh salah sahiji maknana lil istimrar, menunjukkan keberlangsungan yang terus-menerus. Berarti la'allakum tatakun teh terjemah kebahasaan nama supaya aranjeun terus-menerus takwa, ningkatkeun kualitas katakwaan aranjeun. Dina Al-Qur'an seueur kecap takwa ngagunakeun kata benda, ngagunakeun isim fa'il. Uizzat lil muttaqin. Ulaika humul muttaqun. Jadi isim fiil kata benda tina takwa teh al muttaqin, al muttaqun. Nah, aya Ustaz Zainal muttaqin. Ya teu Zainal tatakun tapi Zainal muttaqin. Naon al muttaqin teh? Al muttaqin teh isim fa'il. Isim fa'il teh kata benda yang diawali awalan petinju, pedagang, penyanyi. Kuring bisa nyanyi, tapi kuring lain penyanyi. Berarti kata benda yang diawali oleh menunjukkan keahlian. Pedagang ahli dagang, penyanyi ahli nyanyi, penipu ahli nipu. Tah al muttaqun teh berarti hartina petakwa. Orang-orang yang ahli dalam ketakwaannya, orang-orang yang terbukti benar takwanya, orang-orang dengan level ketakwaan tingkat tinggi. Dina Al-Quran disebut al-muttaqin, al-muttaqun. Salah sawios ayat Al-Quran anu ngajelaskeun karakteristik orang-orang yang teruji ketakwaannya. Ayat dina Quran surah An-Nahl ayat 31 ayat 32. Jannatu adni yadkhulunaha tajri min tahtihal anhar lahum fiha ma yasha'una kazalika yazillahul muttaqin. Jannatu adnin aya seueur surga di antawisna aya surga Aden. Aya Lia Edan. Jadi Lia Edan teh tino Lia Aden. Aden teh nama surga di antawis nama-nama surga nu sanes. Yadkhulunaha satiap jalma anu nyumponan syarat-syarat asup kana surga pasti bakal asup kana eta surga. Surga mana we da seueur? Tajri min tahtihal anhar. Ari di surga teh asri curcor walungan di handapeunana. Lahum biha ma yasha'una. Keur sing saha jalma anu asup ka surga, rek surga nu mana wae pasti bakal menangkeun sagala perkara nu kumaranehanana dipikahayang. Jadi lamun urang asup ka surga, naon wae kahayang urang pasti ku Allah ditedunan. Naon wae kahayang urang pasti kacumponan. Beda jeung hirup urang di dunia. Kan orang hirup di dunia loba kahayang. Laras teh. Seueur mana kahayang urang nu kacumponan jeung nu teu kacumponan? Bu, seueur nu kacumponan, seueur nu teu kacumponan. Tong jauh-jauh lah ayeuna lek lebaran. Ibu tos ngajukeun proposal ka si bapak. Acuk sabaraha setel, kerudung sabaraha setel, sapatu sabaraha setel, kongkorong sabaraha kilo, ali sabaraha kilo. Tos diajukeun ka si bapak, sing tinu proposal nu diajukeun eta seueur nu di ACC, seueur anu diengkekeun.
di dunia ibu wajar, tapi di surga kahoyong naon wae urang sadayana pasti bakal dicumponan ku Allah. Bapak-bapak mah saeutik kahayangna, tapi nu saeutik eta nu hese. Nyapanya naon kahoyong bapak nu teu acan kacumponan seuri wios pak di dunia teu acan kacumponan, asal lebet ka surga lahum biha ma yasyauna, semua pasti tercukupi, semua pasti terpenuhi. Tapi ayat tapi na teu sakabeh jelema bisa asup ka surga. Kazalika yazillahul muttaqin, demikianlah cara Allah membalas orang-orang al-muttaqin anu bener-bener terbukti takwana, anu bener-bener takwa level tinggi, anu bener-bener hebat takwana. Dijelaskan dina ayat ka-32 salah sahiji contoh karakter sifat jalma-jalma nu disebut al-muttaqin teh alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Ciri nu disebut al-muttaqin teh nyaeta jalma-jalma nu diwafatkeun ku malaikat dina kaayaan thayyibin, diwafatkeun ku malaikat dina kaayaan keur thayyib. Yaquluna engke malaikat bakal nyerios dipayeuneun pantos surga nalika urang diabringkeun tos dugi kana gerbang surga saur malaikat teh salamun alaikum. Kade salamun alaikum malaikat mah sanes assalamu alaikum. Ari assalamu alaikum doa mugia kasalamatan dipaparinkeun ka urang. Ari di surga mah sok tinggal. Dina Quran aya sababaraha kecap malaikat engke di surga di pintu surga sadayana sami. Salamun alaikum teu make alif lam. Hartina lain doa dan geus salamet. Salamun alaikum mah cek bahasa Sunda nama wilujeng. Wilujeng aranjeun tos dugi kana pantos surga. Fadkhulu udkhulul jannata sok enggal-enggal gara lebet ka surga. Bima kuntum ta'malun disababkeun naon ku aranjeun baheula pernah dilakukeun di alam dunia. Jadi kata kuncina lamun urang hayang disebut al-muttaqin, lamun urang hayang disebut jelema anu teruji ketakwaanana, urang kudu maot dina kaayaan thayyib. Patarosanana lamun urang ayeuna wangsul ti pangaosan ieu maot kira-kira maotna thayyib teu? Thayyib teu acah. Lamun bapak-bapak geus dangdutan geus nyawer maot thayyib teu maotna. Itu indikator paling mudah. Al-Imam Ibnu Katsir dina kitab tafsirna ngajelaskeun thayyibuna ae mukhallasuna minasyirki wa danasi wa kulli su'in. Jalma nu maot dina kaayaan thayyib teh nyaeta jalma-jalma anu bisa ngabersihkeun hirup jeung kahirupanana minasyirki tina sagala macam bentuk kamusyrikan, wadanasi tina sagala kokotor, wa kulli su'in jeung tina sagala dosa kasalahan. Hiji kudu bebas syirik. Masih kaneh musyrik orang? Moalah keluarga besar Persis mah insyaallah moal. Ya. Moal percaya kana hal-hal nu aneh-aneh. Padahal seueur keneh dulur urangnya salat rajin, ka masjid rajin, majelis taklim rajin, umroh setahun sekali, zakat infak sedekah panglobana, dermawan pisan. Ngan hanjaka ka kuburan sok menta-menta. Ngan hanjaka sok masih keneh nyimpen sesajen. Ngan hanjaka masih keneh nyimpen keris nu bisa nangtung di kamar. Ngan hanjaka loba keneh nu kitu. Bahkan seueur di antawis urang, tapi mudah-mudahan teu nya lamun urang boga mobil biasana keur ngabedakeun urang teh urang Islam jeung urang Kristen
Lamun orang Kristen mah digantungkeun dina spionna teh salib. Lamun orang Islam mah digantungkeun dina spionna teh tasbih. Kengeng ngagantungkeun tasbih? Boleh. Kalau hanya sebatas untuk membedakan saya muslim, kamu kafir, boleh. Tapi lamun urang ngagantungkeun tasbih dina spion mobil urang dengan dasar anggapan tasbih setan lewat, ucing digeleng paeh terus moal aya setan nu bisa ngaganggu, moal aya cilaka, moal aya jurig anu ngaganggu, moal aya kamadorotan, pasti gara-gara tasbih mobil urang, hirup urang bakal berkah. Lamun urang boga pandangan model kitu, maka eta urang geus disebut jalma anu musyrik. Maot dina kaayaan kitu, maotna teu acan thayyib, sok sanajan tahajudna unggal penting. Nah, kudu thayyib, mukhallasuna minasyirki. Hirup jeung kahirupan urang kudu bersih tina kamusyrikan. Insyaallah bebas nu kahiji. Nu kadua minad danas. Danas teh kokotor. Kokotor jasmani, kokotor rohani disebut danas. Ya, urang lamun tos BAB omeh. Urang lamun aya kotor mandi sapoe 2 kali, nyikat waos, ngangge parfum jeung saterusna supaya teu disebut bau ku batur, maka urang secara dohir geus kaasup jalma nu bebas tinu danas. Nganu katilu nu hese naon muhallasuna min kulli suin, kudu bersih jeung ngabersihkeun diri, bebas jeung ngabebaskeun diri tina unsur-unsur dosa jeung kasalahan. Ari urang mah ibadah yes, dosa oge yes, salat osok, maksiat lamun mesih keneh kieu hirup jeung hirup urang punten. Cek definisi, cek teori Imam Ibnu Katsir, lamun urang mawat ayeuna, mawat urang teu acan thayyib. Jadi sirik mah bebas atos, urang sok bebersih jasmaniah atos, ngan bebersih tina sagala dosa jeung kasalahan hese keneh. Berarti jigana urang teh lamun mawat ayeuna thayyib mah tong nanya ka batur ka diri sorangan we. Ihwatul iman rahimakumullah. Sebagian ahli tafsir ngaitkeun Quran surah An-Nahl ayat 31 jeung 32 eta sareng Quran surah Fussilat ayat 30. Nu mana Fussilat 30 teh? Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina qalu rabbunallah, saestuna jalma-jalma anu nyarita pangeran kuring sarerea teh Allah. Tsumastaqamu, tuluy maranehanana istiqomah dina iman Islam jeung katakwaan eta. Tatanazzalu alaihimul malaikah, maka bakal turun ka maranehanana malaikat-malaikat. Dina tafsir Ibnu Katsir mah diuningakeun lungsurna malaikat ieu teh samemeh urang maot. Jadi nalika urang ngap-ngapan rek maot, nalika urang keur menuju sakaratul maut, ujug-ujug bakal aya malaikat datang nepungan urang. Rek naon malaikat datang nepungan urang? Malaikat rek ngainformasikeun berita terpenting dalam hidup dan kehidupan kita di dunia. Naon berita terpentingna? Allah takhafu wa la tahzanu wa absiru. Mau cek bahasa orang nama, hei nu rek maot, maneh tong sieun maot. Ari urang sieun ku maot teh. Sieun naon buktina? Gering saeutik oge ka dokter. Dalamun urang teu sieun ku maot mah gering teh atoh, alhamdulillah. Kuring-gering tareh maot. Aya jelema nu kitu? Di mana-mana. Oke, lamun urang gering pasti ka dokter, minimal berkeluh kesah menunjukkan sieun ku maot. Nah, urang mah jeung sieun ku maot. So, nah urang mah jeung sieun maot. Lamun urang uih ti majelis taklim ieu maot sieun teh. Ah bohong. Sieun teh.
Sieun dalam bentuk sieun mah make motor oge moal ningali. Sieun naon buktina urang sieun nya tadi. Nah make jeung sieun tadi pertanyaannya, kenapa kita takut mati? Biasanya jawaban umum orang lantaran teu acan siap. Lamun jawabanna lantaran teu acan siap, iraha atuh rek siapna. Padahal umur geus sekolah. Kenapa manusia takut menghadapi kematian? Karena kematian itu sesuatu yang misterius. Kita tidak tahu apa yang akan kita alami setelah kita mati. Eta jawabannya nama. Apaan aya dina Qur'annya aya teori nama. Apaan aya dina hadisnya aya teori nama. Tapi secara empiris belum pernah ada orang mati dikubur, masuk alam barzah, kemudian orang itu hidup lagi dan dia menceritakan apa yang dia alami. Tidak pernah ada. Eta nu mati suri, can maot mati suri mah. Ieu mah mun aya jelema nu dikubur, geus sataun dikuburna teh. Ari geus dikubur teh hirup deui. Terus ditanya diinterogasi kumaha, aya jelema gitu? Teu aya. Itulah sebabnya kenapa semua manusia takut mati. Teu apa? Rek ka mana, rek di mana, kumaha jeung segala macamna. Sok sanajan secara teori sadayana aya dina Quran, aya dina hadis. Tasaur malaikat teh lamun urang istiqomah dina iman Islamna, anjeun tong sieun maot. Wala tahzanu, anjeun tong sedih. Ari nu maot sedih teh. Tong nu maot lah. Lamun urang gering gitu nya, ningali pamajikan, ningali budak sedih juga norek maut teh. Nah, make jeung sedih sabab ninggalkeun kulawarga, ninggalkeun harta. Jika ibu bapak waktos ngalaksanakeun ibadah haji. Pan waktos ibadah haji teh carori kabeh. Jika nu moal panggih deui we, eta karek ibadah haji anu hampir pasti balik deui, komo lamun ilitna ka alam kubur. Anu moal pernah balik deui pasti sedih. Ya. Ari ibu mah sedih teh naon si bapak bisi kawin deui. Sedih. Tapi saur malaikat ibu bapak nu rek maot tapi keur hirupna iman Islamna istiqomah tong sedih nyang harupan maot. Wa absiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Anjeun kudu gembira sabab diinformasikeun anjeun bakal meunangkeun kabagjaan sakumaha nu ku Allah tas didugikeun ka anjeun. Dina hadis Bukhari aya hadis naringan. Man ahabba naon kadikeun teh? Man ahabba an yalqallah ahaballahu an yalqahu. Sing saha jalma anu hoyong papenak jeung Allah, Allah hoyong papenak jeung eta jalma. Sing saha jalma anu umum papanggih jeung Allah, Allah oge sudi teuing papanggih jeung eta jalma. Dina Fathul Bari dijelaskeun maksud hadis eta nalika urang rek maot. Lamun nalika urang rek maot malaikat datang tuluy ngabejakeun informasi tadi, tong sieun, tong sedih, gembira. Moal aya nu paling dipika hayang ku urang dina saat eta kajaba hayang buru-buru dicabut nyawa, hayang buru-buru maot, hayang buru-buru papenak jeung Allah. Sabab tadi informasi positif dari malaikat. Tapi lamun ceuk malaikat teh awas ya, maneh makanan neraka. Geuningan sok aya jelema anu maotna teh ngalea jiga ningali jurig. Dina ayatna sanes aya yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Samemeh dicabut nyawana ditenggelan heula ku malaikat beungeut-beungeutna jeung sakujur awakna. Keur jalma nu kitu embung papanggih jeung Allah, embung buru-buru maot. Sabab naon? Picilakaeun geus maotna. Tah kata kunci dari ayat ini surah Fussilat ayat 30 adalah bahwa ketoyiban itu harus bersifat istiqomah. Jadi moal bisa orang ujuk-ujuk kuring mah pasti maotna toyib, moal bisa. Maot orang bakal toyib lamun dina hirup jeung kahirupan urang salawasna istiqomah dina katoyiban. Bahkan sebagian ahli tafsir diantawisna Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, sanes ahli tafsir anjeun namanya, tapi ikut menafsirkan ayat-ayat ini. Dina kitabna Zadul Ma'ad
Anjeunna mah ngaitkeun dua ayat tadi teh sareng Quran surah Az-Zumar ayat 73. Mana Az-Zumar teh? Innal ladzina wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha dakhilin. Jalma-jalma anu iman, anu istiqomah iman jeung takwana ka Allah bakal digiring asup kana surga, digiring menuju pintu gerbang surga berbondong-bondong. Jadi orang teh bakal ngalut engke teh digiring menuju pintu gerbang teh. Bayangkeun we urang rek asup jalak harupah kitu nya, rek lalajo Persib ngabring. Ngan ngabringna teh bari sukacita, beri senang-senang sabab diabringkeunana bakal ka panto surga. Nalika urang tos dugi di gerbang surga, malaikat bakal menyambut urang sadayana. Kumaha saur malaikat teh? Salamun alaikum tibtum. Selamat atas kalian. Dina Al-Qur'an dan terjemahan Depag mah tibtum, berbahagialah kalian. Tapi lamun dina tafsir Ibnu Katsir mah tibtum ae maksud kecap tibtum dina kalimat ieu saur Ibnu Katsir taubat a'malukum wa taubat aqwalukum wa tauba sa'yukum patauba jazaukum. Kartas taubat a'malukum lantaran amal-amal anjeun baheula di dunia thayyib. Wa taubat aqwalukum lantaran ucapan-ucapan aranjeun baheula di dunia thayyib. Wa tauba sa'yukum lantaran sagala usaha anjeun nalika di dunia thayyib. Patauba jazaukum maka balasan keur anjeun ayeuna surga thayyib keur anjeun. Berarti tadi thayyib teh kudu dina hirup urang, pola pikir, pola sikap, pola hidup urang kudu thayyib. Urang kudu istiqomah dina katoyiban eta sahingga dimaotkeun dina kaayaan thayyib. Nalika rek asup ka surga, malaikat nyebut ka urang salamun alaikum tibtum. Kitu tah. Pertanyaanna ari thayyib teh naon? Kita tadi thayyib. Naon ari thayyib teh? Thayyib teh secara bahasa hartina bersih jeung suci ya. Bersih suci thayyib. Mata lamun boga budak ngaran thayyib alus. Ngan gara-gara aya lagu dangdut jadi tercemar. Tong dibere ngaran si thayyib nah bakal kabur moal balik-balik cenah. Padahal thayyib teh sae. Secara bahasa mah thayyib itu adalah sesuatu yang bersih dari segala yang mengotori dan mengeruhkannya. Jika cai herangnya, cai kemasan kan eta herang bisa ngagenclang tadi sebutna teh thayyib. Berarti hirup thayyib teh naon? Tadi saur Ibnu Katsir mah thayyib teh hirup urang kudu bebas tina syirik, bebas tina sagala kokotor jasmani, oge bebas tina sagala dosa jeung kasalahan. Ngan kudu ti awal keneh, ti awal ti tengah istiqomah terus dugi ka akhir urang kudu thayyib terus sahingga maot tina kayaan thayyib ta eta nu hesena teh. Bahkan masih dina kitab Zadul Ma'ad Ibnu Qayyim ngajelaskeun nu disebut thayyib teh kumaha, pola pikir, pola hidup, pola sikap thayyib teh kumaha. Faruhuhu thayyibun wa badanuhu thayyibun wa khuluquhu thayyibun wa kalamuhu thayyibun wa mashrabuhu thayyibun wa mat'amuhu thayyibun wa madkhaluhu thayyibun wa makhrajuhu thayyibun wa malbasuhu thayyibun wa maswahu thayyibun. Kahartos. Jadi maksudna kudu kabeh thayyib, ruhna kudu thayyib. Perlu dia maksudna semangat spiritualitas kita, semangat religiusitas kita. Contoh nu paling gampang, lamun urang nuju kulem pas subuh aya nu adan di masjid, kakuping teu ku urang eta adan, mustahil teu kakuping. Sok sanajan cicing di Gunung Singa pasti aya nu adan.
komo di Cilampeung mah wah seueur masjidna. Pas subuh aya nu adan di masjid pasti hudang, pasti sadar, pasti panas ceuli urang. Loba teuing nu adan. Pertanyaannya, apakah ketika mendengar adzan subuh dari masjid itu kita bersegera berwudu, bersegera mandi janabat, bersegera kemudian ke masjid salat berjamaah atawa cicing di imah? Atawa neruskeun ngeukepan pamajikan? Atawa lamun bujangan keneh neangan guguling? Mana pilihanna? Lamun adan ganeng ti masjid A, ti masjid B, ti masjid C, urang kalahkan neruskeun ngeukepan pamajikan, kalahkan neangan simut, kalahkan ngeukepan guguling, ditakdirkeun maot harita, dipastikan maotnya belum thayyib. Lain batur ieu masih ungkuri. Terus naon deui? Setiap aktivitas urang, bahkan makanan dan minumannya pun harus thayyib. Ari ngadahar jengkol thayyib teh. Peuteuy bebak 3 papahan thayyib sanes. Tergantung motivasi. Lamun ngadahar jengkol, ngadahar peuteuy saminggu sakali, sabulan sakali dengan alasan untuk mengetes fungsi ginjal kita, thayyib. Kan cek kedokteran, lamun orang nuang jengkol, nuang peuteuy, teras orang ka jamban, pas ngompol di jamban kahampangan, wah, bau mabak pisan. Maka bersyukurlah kepada Allah, ginjal kita berfungsi dengan baik. Tapi lamun geus ngadahar jengkol 2 kilo, pas kahampangan, ieu mah seungit sirup ABC, maka bersegeralah dicek di dokter. Ada sesuatu yang salah dengan ginjal kita. Berarti nuang jengkol teh ari ngarokok thayyib teh. Ah mangga eta mah kumaha tukang rokok. Tapi nu paling mah tadi we, asa bebas tina musyrik, asa bebas tina kokotor, asa bebas tina dosa jeung kasalahan, thayyib. Ihwatul iman rahimakumullah, kumaha carana sangkan hirup urang thayyib istiqomah dina kathayyibanana. Kusim kuring dikaitkan ayat-ayat eta sareng Quran surah naon deui? Hayongna surah nu mana? Jadi sauri sekali deui nya saur Ibnu Qayyim mah nu disebut thayyib teh kudu kabehanana seluruh aspek, tuangeun thayyib, leueteun thayyib, pakaian thayyib, usaha thayyib, sagala-galana kudu thayyib. Dina Quran surah Thaha surah ke-20 ayat 124, 125, 126. Allah Subhanahu wa taala ngemutkeun ka urang sadaya. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isata dongka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma faqad kuntu basira. Qala kazalika atatska ayatuna fanasitaha wa kazalika liyauma tumsa. Hafalnya? Naon maksudnya? Waman a'rado ang zikri, saha jalma anu berpaling, anu naon berpaling ke bahasa Sunda teh? Ngabalieur. Ang zikri tina zikir ka kaula. Fa innalahu ma'isata dongka, eta jalma hirupna bakal sempit. Wa nahsyuruhu, kami bakal ngumpulkeun eta jalma engke di akhirat di padang mahsyar a'ma dina kaayaan buta. Qala bakal nyerita eta jalma engke di akhirat teh, Robbi nun Gusti pangeran abdi lima hasyartani a'ma. Nah Gusti make jeung ngumpulkeun abdi di padang mahsyar ieu dina kaayaan buta. Wa qad kuntu basira, pan keur di dunia mah abdi teh beunta. Qala Allah ngawalar, kadzalika tah eta teh atatka ayatuna, sabab baheula keur di dunia nalika datang ayat-ayat kami ka anjeun, fanasitaha anjeun mopohokeun kana ayat-ayat kami. Wa kadzalika yauma tumsa, kusabab kitu poe ayeuna anjeun dipapohokeun ku kami. Al Imam Ibnu Katsir dina kitab tafsirna ngajelaskeun maksud ayat ieu teh gambaran keur jalma-jalma anu mopohokeun kana ayat-ayat Allah
istiqomah dina poho kana ayat-ayat Allah, tah engke geus maot bakal kitu. Lamun ku urang diturunkeun teorina kira-kira kieu. Hiji, ayat ieu teh ditujukeun keur jalma nu kafir. Jalma kafir tapi sudah berinteraksi dengan Islam dan umat Islam. Ngan nepi ka maotna manehna embung asup Islam. Jika Ronaldo, kan Ronaldo teh babaturan sama umat Islam. Aya Habib, aya Asep, ujung umat Islam mungkul bergaul nama. Hartina geus nepi dakwah ka manehna. Ngan namun manehna nepi ka maot tetep dina kakupuranana, padahal geus jelas Islam teh kieu mung asup Islam nepi ka maotna. Hiji, salila hirupna bakal sempit, nu kadua bakal dikumpulkeun di padang mahsyar dina kayaan buta teu bisa ningali. Nu kadua, ayat ieu teh ditujukeun keur jalma anu ngaku Islam tapi teu pernah daek diajar memahami ngamalkeun ajaran Islam. Pokona Islam teh ngan saukur status we dina KTP jeung kartu keluarga. Salat tara, ka masjid tara, Jumatan tara, ibadah tara, salatna teh sataun sakali we pas. Idul Fitri wungkul maot dina kayaan kitu, maka eta jalma hiji salila hirupna sok sanajan loba harta, sok sanajan luhur kedudukanana maisata dongka. Sorry mau kasir mah maisata dongka teh hartina hirupna jauh tina katenangan jeung katentreman, bakal gelisah, bakal tidak tenang, tidak nyaman. Ta eta teh maisata dongka. Jika ibu-ibu lebaran sabaraha dinten deui ibu? Sabaran saminggu deui can boga nanaon, can meser nanaon, can numis nanaon, can boga keler nanaon. Ibu teh semrawut, wajah tidak bersinar, nguyung. Ta ieu teh disebut maisata dongka. Hidupnya sempit. Mata teu boga keler ge kalem we ibu. Ya. Jadi yang kedua, ayat ini ditujukan untuk orang beriman yang tidak pernah mau mempelajari, memahami, mengamalkan Islam dina seluruh aspek kehidupan anak. Nu katilu, jadi nu kahiji nu kadua urang mah nya. Nu katilu mah jalma anu sok ngabalieur. Lamun diajak ngaji teh keheula nya. Lamun aya jadwal pengajian teh ngaji wae bosan. Padahal ngaku Islam. Salat bener sekali-kali osok, ibadah sekali-kali osok. Tapi lamun aya kesempatan diajar kana agama, sok neangan naon we alasan pikeun lumpat. Kan ngabalieur kitu nya. Si A si B rek papanggih. Ini a'rodo. Si A si B papanggih. Kira-kira 10 meter deui rek papanggih kalahka eta a'rodo. Jadi lamun urang aya ti DKM, ti pimpinan jamaah, ti pimpinan cabang, hayu ngaji. Pas waktuna ngaji museuh, waktuna waji gaple, paktasna waktu ngaji badminton, paktasna waju ngaji ulin touring segala macam. Bari terus gitu nate. Ieu oge bisa kaasup kategori a'rado ang zikri. Hiji, hirupna sempit. Dua, di akhirat bakal dibutakeun tah di padang mahsyar. Kemungkinan orang mungkin. Kemungkinan nu kaopat ieu nu sangat mungkin terjadi di urang. Saha? Jalma anu ti leuleutik pernah diajar kana agama. Baheula urang keuleutik sok ngaji abring-abringan. Baheula urang keuleutik sok diajar Iqra. Baheula urang keuleutik diajar madrasah diniyah, diajar di masjid. Remaja masih keneh daek ibadah. Nah hari geus kawin, geus dewasa, geus boga anak, poho. Akhirna maot dina kaayaan poho eta. Poho deui kana ngaji, poho deui kana bacaan salat, poho deui kana ilmu agama lantaran geus lila teu diamalkeun. Maka ieu oge kaasup kategori nu kaopat. Bahkan Al-Imam Nawawi rahimahullah nalika nafsirkeun ayat ieu ngeri tafsirna teh. Saur Imam An-Nawawi mah ayat ieu teh ditujukeun keur jalma anu iman, keur jalma anu Islam, keur jalma anu yakin keneh kana benerna ajaran agama Islam. Pernah ngapalkeun sababaraha surah, pernah ngapalkeun sababaraha juz dina Al-Qur'an. Ari geus dewasa poho deui, mau pohokeun deui, hare-hare deui, maot dina kayaan kitu, tah maotna nu disebut eta.
Sing di antara 5 tadi orang kasup nu mana? Sing kuring mah jigana nu kalima. Nah, baheula pernah keur mualimin ngapalkeun 3 juz. Nah, rencana reka Al-Azhar cenanya gaya. 3 juz teh babari baheula mah. Pokona mah juz 28, juz 30, juz hiji. Pernah ngajar tafsir Ali Imran apal, Al-Maidah apal. Berarti lamun dikumpulkeun sabaraha? 5 juz. Lamun ayeuna dites apal keneh teh. Waduh, poho deui. Lamun nya emot kana penafsiran An-Nawawi mah boa-boa urang oge kaasup kana kategori eta. Nya. Mata supaya hirup urang thayyib, pola pikir, pola sikap maot dina kaayaan thayyib, tidak ada cara dan tidak ada cara kecuali kudu daek deui zikir ka Allah dina harti mau mempelajari, mau memahami, mau mengamalkan Islam. Rek ngamalkeun kumaha da paham oge henteu, rek paham kumaha ngajina wae tara, berarti kudu ngaji terus nepi ka maot. Insyaallah maotna dina kaayaan thayyib. Da bidgar dakwah mah tujuanna oge tugasna ge nya ngajak ngaji eta bidgar dakwah. Lamun ceuk bidgar dakwah teh nguseup lain bidgar dakwah. Jadi kesimpulanna mah supados hirup urang tenang, supados hirup urang tentram, supados Allah Subhanahu wa taala maparin kasakinahan ka urang, katenaman katentreman ka urang. Pola hidup kita harus thayyib, pola pikir kita harus thayyib, pola sikap kita harus thayyib. Kita istiqomahkan dalam kethayyiban itu ditunjang dengan cara tadi memperbanyak zikir kepada Allah, memperbanyak mempelajari agama Allah, memperbanyak membaca Al-Quran sampai paham dan kita amalkan dalam keistiqomahan. Insya Allah orang tenang bagja di dunia, tenang bagja engke di akhirat. Mugi ya Allah Subhanahu wa taala maparin keistiqomahan ka urang dina katoyiban urang, sehingga di akhirat malaikat-malaikat penjaga gerbang surga bakal menyambut urang dengan penuh kehangatan. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha dakhilin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.